Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepang dari sarang sim kuring pun resi Amelia dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae din teu nanya teh mangga urang sakseni warta salengkepna. Pangedar narkoba jenis PC tropika anu ngajual ka nuker demo dina aksi unjuk rasa mondah undang-undang Omnibus Law di Kabupaten Cianjur dicerek sat narkoba Polres Cianjur. Ti anu palaku tiluan teh polisi ngamankeun obat psikotropika genep 100 pel turta ganja. Tilu urang palaku anu ngedarkeun obat-obatan psikotropika jenis Reklona kanu keur ngalakonan demo dina aksi unjuk rasa mondah undang-undang Omnibus Law sawatara waktu katompernakeun di DPRD Cianjur. Dicerek para palaku diamankeun satu tas polisi ngamekarkeun kasus kasalah saurang anu demo dicerek turta katohian positif narkoba. Eta palaku anu tiluan teh taya lain tiburuh di salah sahiji pabrik anu aup dina aksi unjuk rasa. Kapolres Cianjur nandeskeun para palaku ngahaja ngajual eta obat psikotropika teh kanu keur daremo. Balukar anu mungcuhul satu tas konsumsi eta obat nu daremo jadi gede. Dewawane nepi ka ngaliwatan wates wangen samalah tepi ka narajang petugas polisi anu keur ngajaga keamanan aksi unjuk rasa di gedung DPRD Cianjur. Tur pamustunganana jadi ririceuan. Sajeroning kitu dumasar kana keterangan palaku dirina ukur katalahan ku hiji jalma pikeun ngedarkeun eta obat-obatan keras teh kanu keur daremo. Lian ti obat CPC tropika polisi ngamankeun barang bukti ganja. Pikeun tanggung jawab kana laku lumpahna kiwari para palaku ditibanan ancaman hukuman 5 tahun gui. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna sim kuring pun resi Amelia amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.